Salah seorang operator bioskop mantan nyiptakeun wahana bioskop virtual reality anu diadopsi tina game virtual. Anu lalajona bakal dipasangan VR headset jeung ngararasakeun sensasi nyata kalawan format 360 derajat 3 dimensi sarta resolusi tinggi nyata 4K. Bioskop virtual reality bisa jadi pilihan sejen pikeun nu hayang boga pengalaman anyar nalika vakansi. Eta wahana anu kakara dibuka 2 poe katompernakeun di salah sahiji tempat wisata di Cicalengka, Kabupaten Bandung teh diadopsi tina video games virtual. Ideuna mucunghul ti salah seorang operator bioskop manten asal Wonosobo, Giat Wahyu Mukti. Tina eta ideuna teh Wahyu bisa ngemekarkeun bioskop virtual reality sarta nyieun leuwih ti 30 film edukasi kalawan format 3 dimensi tur pandangan 360 derajat sarta resolusi 4K. Kukituna keur saha wae anu lalajo make konsel VR headset khusus bakal ngararasakeun sensasi anu beda tur kacida nyata. Reality ini adalah bioskop menggunakan kacamata virtual reality dengan konsep edukasi dan hiburan. Dan menggunakan kacamata virtual reality, pengunjung disajikan film-film yang luar biasa sehingga mereka seolah-olah berada di dalam film tersebut. Maka jangan heran jika menggunakan virtual reality, seolah mereka berada dalam lingkungan tersebut. Najan kakara 2 poe dibuka, tapi geus haneuteun didareg deku wisatawan, timimiti barudak tepi kanu geus sawawa. Tadi nonton apa aja tadi? Ada Panther, Dinosaurus, sama bawahan laut. Seru nggak? Seru banget. Tadi sempet teriak-teriak atau gimana tadi? Sempet teriak. Kaget gitu? Kaget ya. Baru pertama atau gimana? Baru pertama kali. Seru ya? Seru. Tadi nontonnya sama siapa aja? Sama ayah, sama keluarga. Diantik itu karcis anu disayagakeun pikeun asup ka eta tempat wisata ukur 20.000 turta tiket terusan 15.000. Para wisatawan bisa lalajo bioskop virtual reality bari rea film pilihan tur ngararasakeun sensasi nyata sarila 8 tepi ka 10 menit. Yuana Kurniawan, Bandung TV.